Semoga ilmu yang bermanfaat ini pahalanya terus mengalir kepada almarhum Al-Maghfurullah Kiai Haji Sezen Zainal Abidin Bahsul Ashab Radhiyallahu Anhu, dan semoga keluarga beliau, putra-putri keturunannya, dijadikan soleh dan soleha. Al-Fatihah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أما بعد. حضرة المكرم والمحترم شيخنا ومرشدنا ووسيلة بيننا وبين الله ووسيلة نزول رحمة الله علينا سيدي pangersaba Syekh Ahmad Shohibul Wafa Tajil Arifin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina dinten ieu urang tepang deui dina ngalaksanakeun acara rutin manakib nu ngarupakeun salah satu mata rantai tina tiga serangkai tilu amalan utama dina thariqat qadiriyah wa naqsyabandiyah. Bilih aya nu nyebat qadiriyah masih kene sok rada kacaletot kene nu atos mah sanes qadariyah nya, tapi qadiriyah thariqat naon panjangkeun kana tadi al mukarram pangersa Kiai Haji Arif Ikhwani nyontoan dina maos tambeh ko kadangu alif nate mun diponokeun jadi qadiriyah. Eta teh nisbah, nisbah teh nyubangsakeun qadir ditamihan ku ya nisbat plus tak marbutoh jadi qadiriyah. Wan naqsyabandiyah naon cenah? Jadi orang teh diajar dua torikot, kahiji torikot. Cing rada minang nyebut na torikot. Genah kana cepil na. Wey jebret ceramah ibu-ibu bapak-bapak orang diajar torikot qadariyah. Tuh cek batur dengekeun sia. Qadariyah cek aing ge eta mah aliran. Beda. Qadariyah mah sebuah aliran, sebuah sekte dina akidah yang qadariyah itu lawan daripada jabariyah. Anu akidahna boga pandangan yen manusia teu daya teu upaya sama sekali teu boga pilihan istuning segala rupa kumaha Gusti pisan. Urang ge ahlus sunnah wa jamaah kumaha Gusti ngan dibere akal keur milih. Kelamun medok teuing kumaha Gusti tungtungna ngalaksanakeun zinah ge da abdi mah kersaning Allah kitu. Pan bahayana kitu ai qadariyah mah. Kalau qadiriyah itu adalah diambil dari nama seorang wali Allah di Baghdad 1000 tahun yang lalu yang diakui oleh ulama waktu itu bahwa beliau adalah Sultanul Aulia, rajaning para wali. Yang pertama amalan utamanya adalah zikir, jahar jeung hopi tiap bada salat fardu. Anu kadua khotam. Kalau ada yang menyebutnya bade naon, bade khotam, mangga
ditambahan ku'an khotaman. Jadi khotaman itu Arab juga campur Sunda. Bahasa Arabna khotam, an tina Sunda. Jadi khotaman. Oh, khotaman teh yasinan, kuhuan, yasinan, rajaban, muludan, tos. Nu nomor katilu adalah manakib, tambahan deui kuan, jadi paingan dikir ke satu ibut pardikiran. Katingalina enak geus teu pati dipopulerkeun istilah pazikiran. Zikir mah kitulah. Zikir. Pazikiran mah mun siga sakelompok jelema anu eksklusif mah kitu. Zikir mah kitu. Tos. Manakiban sasih ieu teh dina sasih Syawal. Insyaallah kapayuna akan lebih segar. Margi tadi tos diuningakeun jadwalna, kuliah subuhna, manakibanana, para penceramahna bergilir. Ya, hiji gagasan anu sangat baik. Supados langkung merata, langkung seger. Aya istilah lain koki lain masakan. Tipayun menawi telepat nuju sate ajan sim kuring diajar zikir mubalik teh al-mukarram pangersa Mama Muhtar leres. Mama Muhtar sekian puluh tahun. Al-mukarram Kiai Haji Suhrawardi sekian puluh tahun. Al-mukarram Kiai Haji Abdul Gawas Saifullah Al-Maslul sekian puluh tahun. Pribados oge tahadus minimat tiwit 80 jadi geus 13 tahun. 13 kali 12 144. Dikurang ku absen sakit atanapi tugas ka luar negeri. Nah, ayeuna kapayun insyaallah bakal langkung seger. Mugi-mugi sadayana ikhlas, amin. Salajengna kuliah subuh oge bakal langkung seger margi para pelaksanana di bergilir. Tetapi henteu kieu ah ari kitu mah atuh saya merek hadir teh di dinya we. Tidak, tentu tidak begitu. Margi eta mah tugas tambahan. Tugas tambahan. Anapon tugas pokok urang adalah menghadiri manakiban. Manakiban itu jama taksir tina mankob. Mankob teh isim makan tina nakbun. Nakbun teh jalan di lereng gunung. Urang panumangan reka Gunung Golak aya jalan satapa ka luhur teh teh mankob. Lamun jalanna loba manakib teh teh. Itu asal mana nama sinya umimitina supaya ulah kawas monyet ngagogolong kos aya di mana yang monyet ngagogolong kalapa tama kolot baheula we dina padak pajejutna hayo he digulang gaper teu geus herang teu ka ala cayina teu ka ala dagingna teu ka ala cipatina. Nah, mankob jadi tina nakbun diterapkan, dipinjamkan istilah tersebut kepada riwayat hidup. Sebenarnya riwayat hidup siapapun, dimanapun, kapanpun boleh disebut manakib, baik maupun buruk. Umpamana pun kan ya kemarana lagi ngabring bade ngadangukeun manakib Fir'aun sah itu. Ulah diterima ku emosi ya. Ima ilmu. Sah, sebab sebenarnya manakib itu riwayat hidup. Manakib Abu Jahal sah. Nah, kunaon atuh?
ku masyarakat nu belajar tarekat mah geuning manakib desok Syekh Abdul Qadir sebab aya nu diala asas manfaat. Naon manfaatna nu matak mankobah nu dibaca teh mankobah Sultanul Aulia hiji ku ngadangukeun riwayat hirupna ge mantakna hasilkeun cahaya hate. Beliau sendiri yang bersabda, "Iza zukirat manakibi fa'ana hadirun." Kalau riwayat hidupku dibacakan di mana saja, oleh siapa saja, berapa juta tempat saja, walaupun waktunya bersamaan, aku hadir bersama mereka. Mantak nalika keur manakiban kudu ngeluk tungkul husu sararea teu meunang iji gimrang cicirigih jeung sagala rupa teh eta beliau hadir. Sulit masuk otak Pak Jejen, kok yang sudah mati hadir oleh otakmu sulit. Karena barangkali belum banyak membaca ilmu tentang rohania. Di dalam kitab Sirrul Asrar dijelaskan, al-awliya'u yusalluna fi kuburihim kama yusalluna fi hayatihim. Para wali Allah apalagi di tingkat aktob, nujaba, nukoba, abdal sekalipun, walaupun mereka sudah berpindah tempat ke alam lain, tetap punya tugas. Tetap punya tugas membimbing sesama manusia. Tinggal bagaimana kita melakukan pendekatan kepada mereka. Nah, jadi ulah sempit. Eta we nu dipake teh hadis. Iza mata ibnu Adam in kotoha amaluhu ilam in talacin. Bila mana mati manusia, maka terputus bagi dia kecuali yang tiga. Hiji, naon teh? Nomor ka hiji, sodakoh jariah. Nomor ka dua, ilmu nu dimanfaatkeun. Nomor katilu, anak anu soleh. Hadis itu bukan hadis yang bisa dijadikan sumber hukum menyatakan bahwa yang sudah mati tidak bisa berhubungan dengan yang hidup. Eta mah nyaritakeun ganyaran anu ngocor kana diri. Nah, tilu. Tina sodakoh jariah di waktu hidup, kalau dia punya sodakoh jariah, dia punya anak yang saleh, punya ilmu yang dimanfaatkan, maka akan mengalir kepada dia, masuk pada ayat wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ngalir we pahlana ka inung bapa ka saha wae nu boga sodakoh jariah, ngalir pahlana. Tong pahlawe atuh dorakana ge ngalir lamun sedekah jariahna kana teu ceurep deh. Keur waktu di dunyana waktu hirupna rajin pisan nyeun pamaksiatan sehingga dia mati maksiatna ngocor sarua deh. Ulah amal hade wae nu goreng henteu. Ilmu pun begitu. Apa tahan teu ceurep ka batur, ku batur dimanfaatkeun urang geus maot ngocor ka urang dorakana. Nyakit tuh anak lu tuh dididik, kecuali kalau sudah dididik sepenuhnya ternyata dia tetap punya karakter tidak baik, eta mah lain deui urusanana. Hadirin rahimakumullah, manakib. Pelaksanaan bulan ini adalah pada bulan Syawal. Syawal teh neme beres ngalaksanakeun puasa bulan Ramadan nu dipungkas ku Idul Fitri disambung ku saum. Rada jempling ngomongna euy. Bangun loba noncan. Izinkan saya bertanya, apakah di antara ikhwanku terhormat ada yang belum saum Syawal tahun ini? Tidak apa-apa. No problem. Sebab Syawal aya keneh. Jadi boleh saja dari mulai besok. Masih ada waktu.
Masih ada waktu. Apa sih Pak Jajan untungnya saum Syawal? Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man shoma Ramadan wa atba'ahu sittatan min Syawalin faka'anna ma shoma ad-dahr. Sing sahaja lemano puasa dina bulan Ramadan sabulan ditambahan genep poe dina bulan Syawal, maka kaya-kaya eta jelema teh puasa sataun pinuh. Puasa sataun pinuh. Puasa sataun pinuh. Salendro cekang aa teh mah. Kok jadi setahun benar sih, gimana rumusnya? Mudah-mudah. Rata-rata satu bulan itu 30 hari walaupun Ramadan terkadang kurang. 30 tambah 6 jadi 36 kali, bahwa amal ibadah itu, kebaikan itu satu diberi pahala 10. 30 genep kali 10, 300 genep 10, sarwa jeung sataunun. Oh, gitu ngitung nate. Gitu ya rumusnya. Nah, ditambah lagi dengan amalan-amalan lain. Karena itu ada doa yang baku. Apakah ini sudah memasyarakat di internasional atau baru di Indonesia? Minal aidin wal faizin di negara lain dianggota. Aya nuhun halal bihalal untungnya. Saya kira saya belum pernah mendengar di Malaysia, Singapura, di Thailand, dimanapun istilah halal bihalal. Indonesia bisaan nyeuna teh, kreatifna teh Indonesia mah. Kumaha hukuman perkara anu teu dilaksanakeun di zaman Rasul teh payahna asok? Sebut saja bid'ah. Sebut bid'ah. Lalu kalau Anda dibid'ahkan oleh orang lain, jangan mundur. Tong petot kawas keong merungkut. Naon sababna? Da bid'ah dibagi dua. Aya bid'ah hasanah, aya bid'ah dolalah atau sayyi'ah. Perkara luar di zaman Rasul, tapi ayeuna dipigawe. Ngan aya manfaatna pek wae pigawe, eta teh bid'ah hasanah, eta teh bid'ah hasanah. Di zaman Rasul aya ojek gawuh, aya angkot, pesawat terbang, bid'ah tah. Tah kitu. Kabatur ngabid'ah-bid'ahkeun maneh gahli bid'ah. Ulahkan dihukuman salah, dah kudu ditinggali tujuan anak. Akan menjadi hasanah bila bid'ah itu bertujuan kepada hasanah, kepada kebaikan. Termasuk halal bihalal. Masyarakat kita kebanyakan berpandangan bahwa halal telawan haram. Jadi lamun ayah halal bihalal, siga ayah haram biharam. Di sini perlu penjabaran halal di makna hulul. Tahallul bangsana, tahallul. Jelma umroh beres sa'i tuluy tahallul ganti baju. Meunang bergaul jeung pamajikan, bergaul jeung pamajikan. Ngalaksanakeun ibadah haji, tahallul sugro, karek meunang ganti baju, tahallul kubro, pek ngamer kadinya, sono. Sah? Hulul bebas, halal bihalal baklil iwan. Cekiai, bilbastain wa adi awid al-siki, awid iwan, pertukaran. Ti akang bebas, ti ujang bebas. Halalun bihalalin pabebas bebas. Mantak sok bari muso pahah tetina sophun, sophun teh artina hamparan luas. Ketika kita bermuso pahah berarti kita bersophah lebar hate. Teu sararumbak, teu sararempit, teu ngaras. Sesalaman, sesalaman otak ngeres kene sih mah. Ih,
Benar ya nomenjen. Namun yang agerem mana kesehatan mah. Apaan? Doa macam-macam lah. Baik. Halalun di halalin. Minal aidina wal faizin. Rek make wal hek. Rek tu make gehek. Minal aidina wal faizin. Nal makbulin. Pek. Dasar sifat mah diabringkeun. Jaa Zaidun al-alimu al-atawilu al-jamilu. Pek. Datang ki Zaid nu pinter, nu jangkung, nu kasep. Tu bisa wae. Arek make wae pek kadinya. Jaa Zaidun al-alimu wal-kabiru wal-jamilu. Pek. Minal aidina wal-faizina wal-makbulina. Pek. Make wae tu make wae. Ngan lamun arek dipahami nu kudu dipertanyakeun mah sabenerna mah muta'allaq jar majrur. Nah, ibu ketemu dengan ibu setelah lebaran suka begitu ketemu salaman sambil ngomong minal aidina wal faizina. Lawannya apa maksudnya? Sambungannya apa? Si A umpamanya ngomong minal aidin wal faizin, ya fa izin juga. Kurang enak ya, Kiai. Ini para wakil talqin. Ya, kalau terima kasih kan jawabannya sama-sama ya. Terima kasih sama-sama. Minal aidin wal faizin sama-sama. Sah. Atau yang lebih mudah, minal aidin wal faizin amin gitu. Asok itu tara. Katanya nu geus mah geus sae. Mantak kudu aya bidang dakwah ge meureun eta meureun. Tugasna teh nyangakeun eta mah nyangakeun. Sim kuring da parantos pupulur, parantos diajar hikmah dua periode di bidang eta nyangakeun kanu berwenang atuh salajengna ai kedah dawuh pangersa kedah hikmah di dinya atuh sadaya daya. Sami sareng pangersa pa ketua. Sadaya daya. Untuk kieu saya kudu jadi pimpinan. Pas dur sasana. Di mana ekaulah datang esabiakeun kopi nu pahit. Erah wana reka mana. Datang ka surya lemet sok hesenengan gawe tuh dihareup ala lotor empel kadinya. Piring ka lotor urut tadi bibilas. Bil barokah tong ditelepan jeung piringna tuh. Nak kunaon piring menang gancang orot. Bil barokah cenah kanggo jimat. Ai jimat menang maling mah mulai keberkahan. Ah eta mah teu ngahaja nyarios kitu mah eta mah. Pater masuk tugas bidang dakwah. Ngurus piring ge. Hikmah ka pangersa Kiai Haji Dudun sebagai ketua urusan dalam. Jadi ceramah di dia di panggung utama ngecek-cek sebagai mubalig pusat sarua jeung nu kukumah di ditu. Sarua teh. Hese nyebut sarua atuh. Kan cenah-cenah mah masyarakat pemahamanana. Ajeungan jejeun ngecek-cek di dia cumarita make kitab wadah bari gunul kitabna. Sanggup maca nu gunul. Bora nu gunul nu gondrong ge hararees. Pangreuas mun isukan ajengan jajan nuju naon? Umah piring di ditu. Lain aduh jatuh harga ya. Tidak ada istilah begitu dalam tarekat khidmah. Saya sampaikan sebuah riwayat, pernah saya sampaikan di sini, tapi ini supaya diingat. Seorang syekh tidak disebutkan namanya dalam kitab Anwarul Qudsiyah, tapi dia punya murid, murid namanya Ibrahim. Nau alaihi salam dayum. Lain Nabi Ibrahim ketika datang ke perguruan tarekat gurunya, beliau diposisikan oleh gurunya sebagai tukang urus kuda, penjaga istal. Aya anu bertugas A, B, C, D, macam-macam tugas, antara lain Ibrahim bagian di istal kuda. Cing di istal kuda sengit kastori, sengit misik, sengit tai kuda. Ah, gitu lah.
ngurus kuda, ngamanian kuda, nyirkam kuda, maraban kuda, ngurus huut, care deket kuda, kercicing bau hitut kuda, kudae bau ee kuda tahunan. Tahunan beliau bertugas di situ. Manakala sang syekh menjelang wafat, maaf saya berbicara ngariwayatkan iya, maka ya tatawalun, terjadi tatawul. Naon tatawul teh? Ngalogo-logo bohong yang jadi mursyid. Cek iya pan saya teh segitu puluh tahun di dia. Saya teh pang jagona ngaji, cek iya saya teh pang gede najasa, cek iya pang anuna, ya tatawalun cingalogo. Beungna insyaallah di surya laya malaya kitu. Amin. Cintong aya sifat kitu. Amin. Tidak ada tatawul. Amin. Keirsadan itu prerogatif Allah. Moal bisa diatur ditimbang ku manusia? Tidak bisa. Itu prerogatif Allah. Selanjutnya, maka sang syekh memanggil, murid-muridku berkumpul di sini. Ya syekh, coba gelar sajadah di dekatku. Ribut kabeh ngegelar sajadah di dekat syekh. Selanjutnya, ini para mutatawilun, kelompok orang nusing elegeg, geus amon we nyur-nyuran bujurna, pasti sayak nurek di dinya. Maka Syekh memanggil, coba Ibrahim panggil ke sini. Orang menduga biasa paling tugas Ibrahim mawa ketel, ngabagi cai paling eta. Ternyata beliau mengatakan, ijlis ya Ibrahim fi hadhis sajadah. Duduklah wahai Ibrahim di atas sajadah ini. Leneng kabeh. Leneng kabeh. Hah? Si Ibrahim petugas istal kuda yang didudukan di sajadah kehormatan. Maka Syekh mengatakan, takalam bitarik ya Ibrahim. Bicarakanlah tentang sesuatu di dalam tarekat ya Ibrahim. Si tukang ngurus istal kuda teh ai deredeg teh elmuna leuwih ti batur. Amalanana leuwih ti batur tah dina tarekat mah kitu. Kartos naon? Aya eulegegan panjang beuheung. Meber-meber kumis baragagah bere gegeh pas dur sasana. Eueuh. Man tawadu arpa'ahulloh, sing saja lemah anu tawadu bakal diluhurkan derajatna ku Allah. Ari tawadu teh lain sekadar pelaya-pelaya awak pepoyogongan cangkeng lain gitu hungkul. Ahihi hormat kabatur, sebatas jingjing teruk cala dikunang bungetnya harup hati nukang lain gitu. Sajapati akhlak memang hormat kabatur sararea hati sing bersih. Hate sing amin insyaallah mantap kecapna ge minal aidin takdirna Allahumma ij'alna ya Allah jadikanlah kami minal aidin termasuk kelompok orang yang aid. Tadi subuh sudah disampaikan aid itu kembali kelanakan mah kembali suci bisi suci mah nganu ku sepihak kembali normal. Mobil butut dibawa ke bengkel hayang alus, balik di bengkel mesin gugur dan cager te, balik di bengkel rem najeblos kene cager te, balik di bengkel senah te hurung alus te, balik di bengkel kenal pot bocor alus te. Jadi aib teh kembali kosmetik doi. Nau nyebut nato, ya bapak ahli manajemen, anak mata apa? Hari kitu teh kembali berfungsi semua onderdil onderdil nak. Eta aibin.
Jadi lain sabatas suci batin hungkul bari otak belet keneh hartina teu namahan ilmu bari kreatif pre keneh jeung batur pake tok keneh aidin aidin pasea terus. Jadi aid kenapa saya nyata teh cagur teh ya. Aidin teh urang jero teh masyaallah. Apalagi kalau aidin di lingkungan pembahasan ilmu tasawuf. Aid di dalam tasawuf adalah rujuk yang disebutkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Balik ke Gusti Allah, ke mana balikna? Sering kita bahas badan di bumi, ruh kita terus diolah yang paling dalam yang disebutkan ruh al-qudsi, digugahkeun ku talqin, dibimbing ku pengamalan, maka selanjutnya dia akan keluar dari badan kita kembali kepada Allah. Jangan berpikir sempit, Pak Jejeng. Kalau roh keluar mati dong. Anda harus tahu roh itu 4 lapis. Lapis kahiji ngaranna roh jismani, ngaranna roh jismani. Lapis kedua ngaranna roh rohani, ngaranna roh. Lapis katilu ngaranna roh sultani, ngaranna roh sultani. Lapis kaopat ngaranna roh al-qudsi, ngaranna roh. Yang paling dalam tersebut diciptakan oleh Allah langsung dari cahaya Muhammad. Sedangkan cahaya Muhammad langsung diciptakan oleh Allah dari nur jamalillah. Cahaya Allah langsung. Jadi dina diri manusia kabeh ge aya intina. Eta nu sok dibuleun ku dosa, eta nu sok dibuleun ku rerewok hate. Teu bisa bijil, moal bisa terbuka ku pidato, moal. Sanajan nu pidatona galak ti babaregeg, moal. Jadi saudara-saudara sekalian, hati kita harus bersih. Nah janji jelewahan gitu kita mulaikan bersihku sesentak gitu. Atau mari saudara-saudara sekalian, hati kita harus bersih. Ah moa eta mah sakadar ubar sapoe harita, lamun cara ubar mah ngalengitkeun nyeri teu mikirin penyakit. Lamun hayang kabuka jeung jerona kudu ku sahibut talqin, halus oleh orang yang sudah melakukan perjalanan rohania dan sudah sampai kepada Allah, sudah mendapat izin dari Allah untuk membukakan hati orang lain. Di Indonesia karena Syekh Mursyid dihormati, maka timbul Syekh Sehan. Kadanya di Indonesia banyak mutamasyikh ya. Mumursyidan. Sebagai contoh, bisa Pak Jejen jadi mumursidan? Bisa tuh. Ngaji timu ngomong bisa tinggal pakai jubah gaya bok. Mawa eta mawa naon tasbih segede nog asin. Ngadehem cing alus. Temongkene harap penjelma atau ngloba-loba etawe bedog heras tilepken kucuruk. Tuluy si deang seuneu leungeun kana seuneukeun teu panas. Cek jelema mah disebut gagah sakti mantra guna. Karomah nu kitu teh pan. Pa Jejen make ngomong kitu kungsi jadi nu kitu. Aing banya teh ilmu Islam teh ka dinya puncakna teh ah. Bener dihormat teh jelema sarieuneun. Ngan salat subuh kaburangan keneh saya diheula. Aing jelema sarieuneun ari iblis asa disobatan. Nu matak neruskeun diajar tarekat ka surya raya di anak teh neangan eta. Neangan ikhlas, neangan bersih hate. Udang subuh kaburangan keneh, aya disalahkeun Pak Nyam Kiai mah. Kiai teh jago dalil. Kiai kenapa masyarakat berjamaah kiai enggak ada dalil? Naumul alim khairun min ibadatil jahil. Tidurnya orang berilmu lebih besar pahalanya daripada ibadah orang bodoh. Mulai hai. Lain kaburangan ajengan mah 3 jam 7 itu masalah cote badan rahmat di Mekah. Mungkin edan teman manusia. Tadi surya laya mah wa kitu. Kayak kitu.
Hadrotul Mukarram, Hadrotul Syekh Pangeresa Abah lamun ditinggal karena fisik cek otak urang, lamun ditinggal cek pikir dasaun nage atau kupir Yahwe, beliau tamat saum sanajan bari tuang ge kudu diatur luar biasa. Tah mursyid bener mah tara nyeun dalil leuweuhan. Netepan awal waktu terus. Salat wengi jalan terus. Urang muridna bejak-jak waringkas daharan beak tilu piring. Tahajud bere heueuh. Siku uleun mah aing, aing lain batur. Anak nyebut sia tadina teh teh. Ngan dipikir-pikir nu kitu teh saya sikulun mah aing. Mursyid bener mah tara neko-neko nyeun macem-macem. Henteu syariat-syariat saujratna dijalankeun. Hakikat-hakikat keagungan kamulyaan teragung Allah tara dipajeng-pajeng hareupeun jelema. Ieu mah boga karomat meueusan geus dipajeng-pajeng. Karomat ge lain istidraj. Ha, hadirin rahimakumullah, minal aidin wal faizin. Kita ingin menjadi faiz, orang-orang yang berbahagia. Geurai urang baca bismillahirrahmanirrahim halaman 58, halaman 74 Anwarul Qudsiyah. Kengeng namut di pangeresaan aos. Dan kuring melengit wae. Sangga geretol nginyum amung mulangkeun. Antara lain amalan murid dina tarekat at-taqlilu minan naum, mempersedikit naon nyebut nanti mempersedikit atuh. Memperkecil, ngurangan, menyedikitkan tidur. Lasiyama waktu sahar, terutama waktu sahar. Hati-hati, sahur bukan hanya pada bulan Ramadan, setiap malam ada sahar. Sahar teh saper sabaraha wengi? Ya, tengah malam kaditu. Jam-jam satu kaditu geus waktu sahar eta. Tiap malam ada sahar. Ya, sanes bulan Ramadan wae sahur-sahur. Idza udzika sahur di Ramadan yang soripu ila nyatu. Lain karena sholat jigna teh. Nu nyango pamajikan, geus asaknya sangonami. Teu acan hees deui wae acan. Istiqomah di bidang molor mah. Wasabat wasidki fi talabit tariq jeung kudu istiqomah dina ngalaksanakeun tariqah. Tadi sudah saya sampaikan, cek saya getong lila teuing ngamalkeun tariqah ketika maot teh. Tarikah maot make aya pensiun tarekat. Kapungkur mah di dieu teh, bapak manakib teh rame, ayeuna mah saatos pupus so, sesepuhna leungit teh manakibna. Ini salah satu yang kita pikirkan dari yayasan adalah selain daripada manakib-manakib yang dipikul oleh perorangan, kita perlu mewujudkan manakib yang dipikul bersama. Sehingga manakala sohibul bait wafat, manakib depere ieu mah iza mata sesepuhuhu, mata manakibuhu. Maut sesepuhna jadi maut manakibna. Ini yang perlu jadi catatan kita antara lain. Sering saya datang ke satu daerah diundang ceramah, wah jengon di ditu kampung kurma. Nuju aya anu mah nanya eta teh we sabada pupus mentenam ah daya dewe ka dieu nateh. Sebenarnya yang masih hidup mampu ngamung jadi sesepuh. Kalau tidak mampu menanggung sendiri tanggung bersama. Da sabenerna mah manakib teh teu make dahar ge sah wae heuh. Kada papunten ya, punten. Mumpung ada kesempatan saya bicara, jangan terlalu disempitkan bahwa manakib teh kudu aya sangu. Sehingga lamun teu boga keur nyangu jadi perenaon. Manakib sah, manakib teu make canut. Sah, sah manakib ku sorangan. Sah, tong disebut dosa. Hanya berjamaah lebih baik tentu. Aduh, abdi mah ieu teh pa cicing di nagara di Afrika umpamana tidak ada ikhwan lain cuma saya sendiri. Saya bingung mau kemana manakiban. Ari kudu ka Indonesia ongkosna teu boga teu manakiban ni sorangan. Dari kadinya maca Quran sorangan kuro kadinya sabisana kena soal sorak pales teu jadi soal teu cara ajengan jujung sorana heukeun ae bari ngahod-hod teh ning
sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tung disam serikan sih tanya ya nu goreng sorana jadi taradae kurut eta sebisa serikan sih wah neraka ente balikan deui Allah kita sarua we sareng hot-hot jeung bangunan nu sorana la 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 Allah jalan mah hot-hot sawa'unna lahim tong disamsarikan kuat bakat jeung sareng batur balikan deui padia bisi rek manakibat Allah tukang da saya meneng hadiran ngahadiran manakib anu maca Quran kos diejah meneng sebagai ketua dakwah cenah ieu mah ketua bidang ilmu dakwah kamari ieu tara cenggekan saya mah Allah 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 kitu we pancet nu salah teh tunya aing di Allahan ku ajengan jejeun sering saya menghadiri manakiban yang baca Qurannya masya Allah. Tapi apa harus dikomentari di situ? Kita bantut, pirang-pirang naik macam ke? Lamun anu tenyahuan alus pek macam goreng diganjar ku Allah. Gorengna dihampura. Kecuali lamun nyaho alus digoreng-goreng he. Tahu dia bacaan benar, hayo digoreng-goreng. Sawaun alaihim anar tahum amlam tundir tundir hum layu min min nun. Muna jangan jujur macak itu doraka dan nyahuan alus. Ayo anda yang memang bisa nasak itu mah nasak itu nepi nah. Nasak itu weh ngan kudu daek diajar kudu daek diajar ade doi saya mah ahli dikir tuh perlu diajar Quran salah lagi anda laki itu ah kagbaud ku nafsu kagenam ku setan tete doi tung-tung nangke salah dia kudu dianggap bener wae lain gitu. Baik, yang terakhir di sini disampaikan antara lain adalah harus berupaya untuk memperkecil volume tidur. Wa min syanihi ayyuqallila minan naum ma amkana la siyama fi waqtil ashar. Fa inan naum laysa fihi faidatun dunyawiyatun wala ukhrawiyatun bil ashalah. Wa inna makasratuhu khusran yanahu akhul maut. Kenapa tidur harus diperkecil? Sabab ari hese dulur bae cenah. Cek ya cek kita belenjuk kejadian. Waqad kana Sayyidi Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki rahimahullah yaqul, kaifa yad'i murid as-shadiq, bagaimana seorang murid yang benar akan mengaku bahwa ia mencintai tarekatnya, wa huwa yanamu waqtal ghanaim. Di saat-saat keuntungan besar dia malah tertidur. Katanya pemburu waktu datang buruan malah kereke. Tiburan, mencek orang mencek udah dikaler udah dikidul barang hal mencek nah kerek-kerek orang lewat terus nah itu bahayanya waktu nasirul ulum waktu nyebar ilmu waktu patil khazain dibuka gudang-gudang Allah wa izharil maktum dizahirkan yang tadinya tertutup ama yastahil kadza binad dawai da'awi betapa malunya seorang yang banyak mengaku padahal dia pembohong. Ah, iya mau maca kitab ya, ah. Da uing ge, nyata uing lu gitu nanti. Summa yaqul wallahi ma sadaqa muridun fi mahabbati tariq illa nabatil hikmah. Bila mana seorang murid di dalam tarikat ia betul-betul mencintai tarikatnya, mengamalkan dengan baik, hikmah dengan baik, nabatil hikmatu min qalbi. Luar biasa. Lamun jelema cinta kana tarikoh, cinta ka guruna, diamalkeun tarikohna, diamalkeun tambehna, keur akhlak ka papada manusa, beragama jeung bendengarana, bakal bijil hikmah tina hatena. Itu jelema teh ongkot teu masantren tapi mun nyarios muni sae, muni raos aya ning. Jelema diajar tarekat teu kungsi masantren, teu jago ngaji tapi lamun nyarios berbobot. Ayanya ayah kerahek hiji dua mata itu ladang pengamalan zikir eta ladang pengamalan zikir wasoro yubriul akmah wal abros komo etama bahkan tong heran tong aneh lamun jelema ngamalkeun tarekat kalawan bener baru kanan ayah nugering dibere cai kumanehna ditiup panca bismillah cager tapi entong terus make merek buka praktek entong di sini nggak buka praktek teh diijabah. Buka praktek ya guys, ketah nah.
Punten-punten ah. Lain nyaram, lain bisi-bisi helating etana. Helating kebutuhan daripada kematian. Mati helah, karek pangabutu. Malahanan, wayuhil mauta bi'idzillah. Tong heran, lamun jelema diajar terekat, ngamalkan terekat nusa bener-bener na. Ayah nu maut, didoakan hirup deui. Percaya? Syabdul Qadir tiasa on? Pangeresa Abah tiasa on? Baru pangeresa Abah, pamajikan kuring ker waktu di Arafah. Ker waktu di Mina, bareto geus ngusek. Geus eueuh, handa sege tukang yang harupan nu maot teh. Geus apal mun kieu teh jelema geus kosong. Kalaresan natangi sareng tenana Cep Haji Baban. Geroan ku kuring Cep, ah. Didinya mah putra mursyid, didinya mah tibang muridna. Gawe. Wudu beliau dihir dikir antepan kuring amalenyune wudu di luar udah teuing urusan manehna kulisik deui geus jung kita balik deui ka tenda salira tah dulur teu aneh di lengkungan tarekat arek dipecak ah balik tiri aya lalur paeh ditiup ku urang mungkin paeh nangis bae Insyaallah, insyaallah. Wa kana yaqul min satir murid asadik ayus bi tapi talab at-tariq hatta yambuta wa tan basiku aghsanu wa hunaka ya'munu min ar-ruju'an wa kana yaqul ya walada qalbi in talabta an takuna sadiqan ma'i fatajannab ma'asyarahu ma'asyarata mu'asyarata ahli al-jidal bi ghairi ilmin. Terjemahkeun tah? Pugu he, da boro-boro gancang lalaunan kitu ka harti heuh. Hei anak yang dengekun, lamun mana yang jadi murid kaulah anu bener, cek ahli terikot. Jauhi maneh bergaul jeng jelema anu sok resep debat kusir. Ngocoblak debat kadituka dia tapi itu make ilmu. Jauhi sifat-sifat seperti itu. Naon sababna sok tigo lenceng tanah ngupat batur. Ay ngupat batur teh. Ganyaran orang beak ku batur kagorengan batur pindah ka urang eh di mana nepi ka Gusti Allah jadi tangkulak dosa. Halo kadangu kira gue teu kadangu peserar ya wala tatasid laka minhum sahiban ulah dideketan jelema kitu macena payusaddiku ka antarikil ulamail amilin maneh bakal mengpar payasudduka tina jalana ulama anu ahli amal waj'al sahibaka kulla alimin deketan lu berilmu yutalibu nafsahu bil amal ilmuna ahli amal bikul lima alima summa la yaidu nafsahu minal ulama la yuidu nafsahu minal ulama ongkoh ulama gede jago ngaji jago amal tapi tetap rumah sabodoh jeung rumah sagoreng eh tapi sobatun macena Pakinna mitlah hada yulakinul hikmah wallahu alam. Mun ngareneng jeung jalmi nu kitu sok nimbulkeun hikmah kana hate batur. Tinggal al mukarrom pangeresa Abah. Ai pangeresa Abah uyang ilmu naon hek? Punten. Ilmu dipaparin ku Allah saseueur-seueurna. Nguyang amal naon? Tapi begitu saya yang bodoh bertanya pangeresa Abah, tos dugi ka mana dikir teh? Saya dulu bertanya begitu. Beliau menjawab dengan senyum, "Ah, bager Abah mah, boboro panen, talur ge encan macul we." Ah, hayo, lamun pangeresa Abah macul keneh hayo urang karek naon? Karek daftar, daftar ge daftar talapungan uyuhan di aku ge heuh. Heuh geus sakitu lah ngajina. Mudah-mudahan aya manfaatna. Minal aidin wal faizin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.